Sanajan geus dipahing mulang kalemburna ku pamarentah dina kaayaan pandemi Corona atau COVID-19, sajumlah warga ti Jabodetabek tembong marudik, utamana anu ngadegdeg ka Jawa Barat jeung Jawa Tengah sapoe samemeh puasa. Eta hal teh katiten nalika ambang puluh-puluh kendaraan utamana motor anu marudik kajiret razia Satgas COVID-19 dina poean kadua pembatasan sosial berskala besar atau PSBB di Kota Cimahi poe Kemis isu-isu. Poe kadua dilarapkeunana PSBB di Kota Cimahi atau sapoe samemeh puasa masih dipapahesan ku panyalimpangan ka asup warga anu teu marake masker serta jumlah panumpang dina kendaraan anu ngaleuwihan wates. Padahal make masker jeung pangwatesan jumlah panumpang mangrupa salah sahiji tareka anu penting dina nyinglar sumebarna COVID-19. Dianti itu mang puluh-puluh warga anu marudik utamana ti Jabodetabek anu tarumpak motor dirazia ku Satgas COVID-19 dina poean kadua PSBB. Padahal pemerintah geus medalkeun pamahing mudik ka sakumna masyarakat sanajan kitu sawatara warga teu nolih kana eta panggeuing. Dinamprona Satgas teu ngalarapkeun sanksi anu tandes ka anu marudik anu asup ka lalawak Cimahi, tapi diperdi laporan ka aparat RT tempat na mudik. Pangna kitu sakumna anu marudik ti Jabodetabek anu sejamulang kalemburna utamana ka Jabar tur Jateng geus pasti statusna orang dalam pengawasan atawa ODP. Disagiringan eta jumlah ODP anu marudik kiwari beuki ngaronjat. Saya dari Tangerang. Ya. Ini ya. Dari apa? Di sana udah ini bisa gitu. Tapi kan sudah ada itu, enggak boleh mudik gitu. Kendalanya di sana tuh nggak ini semua nggak ada pilihan gitu pak, jadi terpaksa aja gitu. Jenang? Dari mana? Dari Bogor. Emang rencana mau mudik itu pak? Iya. Tapi bu tahu ada larangan mudik apa? Tahu, cuman kan udah nggak bisa usaha lagi. Dumasar kana catatan Satgas COVID-19 di Kota Cimahi ti isuk mula geus aya 60 urang anu mudik ka mang pirang lalawak di Jateng jeung Jabar. Sapoe samemeh prak-prakan puasa Ramadan dijadikeun momentum ku masyarakat pikeun mulang ka lemburna. Sanajan gede pisan resikona nu marudik tetep kudu tuhu kana aturan protokol kesehatan sangkan kula warga di lemburna teu katerapan virus corona. Algi Muhammad Gifari, Bandung TV.